Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin hamal anama tawala. Luar biasa, emut daripada seka dongeng Habib Salim bin Jindan, Jakarta, Kebon Nanas. Habib Salim bin Jindan mantenanana bade khutbah Jumaah di Kebon Nanas ka Tanjung Priuk. Naik mobil, mobil ewer-ewer. Ai di jalan kebiasaan macet. Ari supirna Pak Haji Nuri. Haji Nuri Tahir di Kebon Nanas nu kagungan Rumah Sakit Jayakarta, kagungan pom bensin ajeuna di Kebon Nanas. Ribados teh nyobat sareng anjeunana na deui ka ayeuna aya keneh Haji Nuri ngariwayatkeun langsung ku anjeun. Ngariwayatkeun teh Habib Salim. Baheula nuju SMA cenah abdi saur Haji Nuri teh ngadongengkeun. Kada can bisa usaha atuh. Dan bisa nanaon hayang diajar usaha aja nggak ada ke Habib Salim. Saya ingin belajar usaha. Kalau kamu ingin banyak rezeki, kamu harus nazar. Ngasih apa saja di sini ada salawatan setiap malam Jumat sok salawatan. Gitu. Nya nazar lah ya hari nama. Gitu. Samampu aja erek naon lah. Penting erek nerek begitu tak. Dina malam Jumat sekali kerenu salawat. Mimiti diajar gula kopi. Jadi asana. Dinadarkeun tapi dinadarkeun rek masihana nah naon we? Gula kopi roti. Tukung silila keluar ke SMA, tukung silila dikersakeun aya nu mere tender janten pemborong. Mugi ka ayeuna jadi miliuner. Tina mimitina gula kopi. Ya. Sehingga para ulama sok aya lamun usaha urang hayang lancar, urang mun bisa kitu tah, ya. Mun bisa mah tah kitu. Nganadarkeun sedekah eta mah erek rutin. Mun kira teu mampu rutin atuh. Cenah teh sok ngiring-ngiring Habib Salim. Ya, beh ieu dugi ka gaduh kendaraan. Ngamitina kendaraan ewer-ewer we. Can sapertos ayeuna pabalatak puluhan mobilna teh can we bibin ge ah. Pabalatak ayeuna mah. Ya, can harita mah kakarak ewer-ewer keneh. Ari Habib Salim kaleresan gaduh jadwal ngakhutbahan di Tanjung Priuk ai di jalan sok macet. Ari Habib Salim biasana angkatna jam 9. Angkatna teh da sok macet ya. Dugi teh biasa bangsa kita jam 11:30 sampai dugi. Ari yeuh sanes tara-tara ti sasari. Jam 11:30 masih kira di bumi kene. Bingung, risah. Ya. Tuani ka guru. Bade protes bade kumaha? Tuani ah keun wae kumaha anjeunna we. Cariyosna teh tuh dur we lohor tah di Kebon Nanas teh. Ya. Kakarak naik mobil erek ngakhutbahan, tuh kakarak naik mobil erek ngakhutbahan di mana? Di Tanjung Priuk aya di Kebon Nanas geus. Dur lohor di jalan teh nanya we Haji Nuri teh ka Habib Salim teh. Bim, kita sekarang di sini kan udah zuhur baru berangkat. Kita mau khutbahin di sana di Tanjung Priuk bagaimana bisa sampai? Di jalan macet. Bari kumujeng cenah Habib Salim ngawalerna ka Pak Haji Nuri. Nuri, kamu tahu waktu itu di bawahnya kan sama matahari. Ya, perputarannya itu bagaimana perputaran matahari. Iya. Tinggal setel aja mataharinya. Soalnya nana teh gitu. Bari kumujeng teh cenah Habib Salim teh. Tinggal setel aja mataharinya. Pang teh poho geus kitu mah nyukirat anteng di jalan teh nyawe macet. Ngan teu inget ta kana masalah waktu mah geus kitu teh. Kumul macet teh sakumaha biasa. Caritana nepi ka Tanjung Priuk. Ya da can aya jalan tol tol harita mah. Masih apruk-aprukan kene. Datang teh ka dieu turun tina mobil, mobil diparkir kakarak adan lohor. Padahal geus adan lohor di Kebon Nanas teh rasiga kitu.
ya. Eta jeung bisa mawa mobil segala ka alam itu gitu. Ya. Jeung bisa mawa jelema, mawa batur. Ya. Nah, sehingga kitu.